Viral di enam media sosial lampah tematut salah seorang pamuda anu micen runtah kahandapeun sasak palungan Cikundu Cianjur nalika lalampahan muru ka Puncak Bogor. Pihak Dinas Lingkungan Kebersihan ngadegdeg ka imah pelaku turta mere pepeling. Tah ieu rekaman video amatir warga nalika nembongkeun lampah tematut pelaku anu micen runtah kahandapeun sasak dina walungan Cikundul di Kecamatan Cipanas Cianjur anu kiwari viral dina media sosial. Eta aksi teh teu kahaja karekam ku nutumpak mobil di tukangeunana anu keur ngarekam macet patali marga di Cianjur Puncak. Kabejakeun pelaku mangrupa wisatawan anu keur pakansi muru ka Puncak Bogor. Setutas katohian tempat matuna, pihak Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Cianjur ngadegdeg ka imah pelaku turta mepelinganana sacara lisan. Pelaku ngaku kana laku lampahna turta mentahampura ka balarea bari moasa kali-kali deui. Sekretaris Dinas Lingkungan Hidup Iwan Karya dinembrakeun pihakna teu nimbanan sanksi tambahan sejenak cukup sanksi sosial ku viralna aksi eta pelaku. Pelaku geus nyieun rekaman video mentahampura oge. Pikeun nyinglar hal sarupa, pihak Dinas Lingkungan Hidup bakal nibanan sanksi leuwih tandes luyu kana Perda nomor 6 tahun 2021 ngeunaan angkutan umum atawa barang dipahing micen runtah sagawaya atawa micen kaluar tina kendaraan atawa denda Rp500.000. Bunda yang lagi liburan kebetulan terkena macet di jalur Puncak daerah Cikundul itu, kebetulan dia tuh membeli makanan dan memang makanan itu tumpah ke joknya, sementara dia dengan respect mungkin membuang ke sana. Alhamdulillah dengan adanya dia permohonan maaf justru itu sangat baik karena dia sudah menyadari bahwa pembuatan itu tidak boleh dilakukan dan sudah terpuji dan dia tidak akan mengulangi lagi. Pihak nage ngageing kan utarompak kendaraan kudu nyiagakeun tempat runtah di jero mobil. Lianti kitu Dinas Lingkungan Hidup Cianjur ge bogara rancang bakal ngajadikeun si pelaku anu micen runtah kahandapeun sasak Cikundul salaku duta kabersihan di Cianjur pikeun leuwih nyadarkeun kana kabersihan lingkungan. Heri Setiawan, Bandung TV. Pemirsa, Warta Nunembe mangrupi informasi pemungkas dina pidangan tangarapa Sundan dinten ieu. Esaur ti sepurang hirup kudu nyang hulu ka hukum nunjang ka nagara mupakat ka balarea. Mugi janten nyepaneun kanggo urang sadaya. Wakilana Is Pangampi tangarapa Sundan sim kuring pun Iwan M. Ridwan sejami tungkur amit mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda.